Jadi ngalawan kakolot teu berhasil tah lembaga pendidikan yang itu. Budak teh kalaluar teh tidinya teh ngadon ngaralawan kakolot geura. Lain beuki saroleh. Berarti tidak berhasil itu pendidikan itu. Sabab naon? Kata Ali bin Abi Thalib paling pokok adalah apa? Lembaga pendidikan membuat anak semakin birrul walidain. Tah eta saur Ali eta mah. Jadi lamun budak leuwih soleh ka induk bapana berarti berhasil sakala nu eta. Nya. Ari ukur mencetak ieu mah wah ngajajar piala di tiap sekolah. Ari budakna ngalalawan ka indung bapana. Keur naon piala eta? Nya. Sakolana mah teu aya piala hiji-hiji acan, tapi budakna teh balalager ka indung bapana, tah eta nu berhasil. Eta nu berhasil. Nya, unggal kejuaraan anu eleh jeung eleh we. Tara meunang punya. Naon sababna? Karena guru-guru di sana mendidik bukan untuk juara, tapi mendidik untuk soleh ka indung bapana. Napal we di dieu saur Ali bin Abi Thalib, lamun lembaga pendidikan tidak mencetak anak birrul walidaini, itu adalah pendidikan yang gagal. Itu adalah lembaga pendidikan yang gagal. Ibu ayeuna ti dieu tuhnya. Jadi aduh aya murang kali. Ustaz kumaha cenah pun anak bobo teh kitu we. Yuswana sabaraha? Tos 8 tahun. Kabayang ieu budak 8 tahun. Mun teu sare jeung indungna teu bisa. Gugah we, dia bangun karena tidak nyaman ketika dia tidak memegang area sensitif dari ibunya. Ya. Nah, bagi ibu, bapak, apa yang harus kita lakukan? Ini saya petakan dulu ya. Ini saya petakan dulu. Jadi, ieu teh kasus nu muncul kamari teh, eta teh sebetulnya mah bom waktu gitu, Pak. Nya, bom waktu. Dan kita tidak boleh mendiskriminasikan bahwa ini ada di kita, enggak. Naon da libido mah Bu, rek boga agama, rek teu boga agama sarua sakitu. Libido mah sarua kitu. Mata cing garilis ngarasa laki teh balager. Atuh dek kumaha atuh? Ningali ka imah rudak. Nya, ningali batur kinclong nu di imah rumeuk nya puguh atuh. Pikiran teh ka ditu ka dieu atuh. Nya. Sok dararang dan cing geulis. Teu naon, nang kudu urang deket jeung Allah. Saya juga begitu, sok. Da moal ka mana moal? Da ieu mah Pak moal bisa dihalangan nu kieu mah. Ya. Sampai ada yang nuntun. Pak Ustadz, ini colong terapi kakak saya. Kenapa? Kakak saya pelanggan PSK 1 minggu 3 kali. Bari nunung tuna teh adina bari dibarengan ku bojona. Ini langsung datang ke saya. Pak Ustadz ieu punten, kumaha ngalirenkeun ieu pun lanceuk. Bojona teh kieu we. Saminggu 3 kali. So, jadi anjeunna ti digawe teh beak meulieun eta we. Malahan si laki-laki ini, si bapak-bapak ini ngobrol sama saya, usianya 53 tahun. Saya punya perempuan yang sudah biasa dan itu pelanggan saya. Jadi lamun teu jeung awewe eta aya nu kurang. Jadi manehna mah saminggu sakali jeung eta. Pertanyaan saya begini, hari ieu Bu nu kieu biasa dinasehatan teu? Da moal tiasa, da apaleun atuh. Da apaleun atuh. Eta teh dosa. Mata nu kieu mah teu kudu dinasehatan, da geus apaleun. Model aya jami keur hapeun we judi. Teu meunang judi teh harap. Da apaleun atuh Pak. Naon sabab da jelema ayeuna mah geus teu sieun ku Allah sakitu we. Sieun keneh ku panyakit daripada ku Allah. Kita eureun narkoba da teu eureun atuh. Teu meunang narkoba teh haram eta teh ku Allah diharamkeun da teu eureun jebret we paru-paruna beunang satengahna eureun. Nya. Sararieun ku panyakit mah Pak, da ku Allah mah teu sieun atuh. Urang kamari kan 2 tahun satengah sararieun ku panyakit. Nya kabehanana ieu teh. Nepikeun ka aya nu batuk wae deg-degan, rahasia batuk. Kapan tiba heula lagi nu batuk mah aya. Nah kamari mah jadi aya nu batuk dong ngagajal ngatuh. Aya salakina eungap geura dicarekan. Bapak sia tong eungap ayeuna. Mama dah hayang eungap atuh engke sia geus corona. Engke deui cenah. Salakina hayang eungap ayeuna atuh kumaha? Carekan atuh Bu. Nah cing teh nyasar riweuh teuing. Salaki keluar baju diraradan geura. Keum ku Ci Uyah. Nah ulang we eta cenah mah ti luar nya muhun cenah acuk nalaan keum ku Ci Uyah. Diraradan sakabehanana. Salakina teh ngahulang we kieu. Cek salakina atuh sakaliana jeung bapana keum cenah kitu. Nah eta ciri jelema sarieun ku panyakit teh. Nya, da ku Allah mah teu sieun atuh.
Cek Allah teh kieu kade eureunnan jinah sabab naon bakal menang penyakit tapi da teu eureun Bu tingali jebret menang HIV eureun tina patina jinah. Nah ini apa yang menjadikan sebuah permasalahan hidup kita itu. Nanti saya jelaskan ada 5 alasan Allah menguji anak kita dengan berbagai persoalan hidup. Kade Pak budak bager ge bisi ujian da teh. Budak teu bager ujian bisi kitu engke. Mata variasi hirup mah sakitu ya, variasi hirup. Satu, saya terangkan tiga cara ini Pak. Nanti kemudian dampaknya ke anak seperti apa. Kayak lamun aya ciri-ciri di budak ya, itu ada kemungkinan dia kena dari 3 T tadi. Yang pertama ibu children grooming, yang kedua Pak catcalling, yang ketiga honor sexuality. Ini pelecehan seksual yang terjadi dan terbaru sekarang. Pokoknya mah ting da kolot baheula mah teu apal ngaranna ge. Ayeuna mah tuturkeun we ngaranna eta pokona. Nama Ustaz eta naon bahasa Sundana teu hese sakitu we. Nya, coba children grooming naon teuing kitu we nu aya. Nya. Kenapa udah hese atuh Bu? Satu. Jadi yang pertama ini children grooming ini. Jadi si pelaku dia melakukan aksinya dari penjara. Dia mengganti profil dirinya dengan profil guru. Jadi kita gambar guru akhirnya si anak lewat IG dia menyambung. Dia lewat nyambung kemudian dia melakukan komunikasi dengan seolah-olah itu gurunya. Adek, nanti ya kita chat jam 10-nya jam 9 malam ya. Oh iya Bu Guru, nanti ada tugas dari Ibu. Ngobrol Pak gitu. Kemudian dia nyaman. Ketika sudah nyaman, sudah nyerempet ke arah sana. Ini sulit untuk dibantah karena dia gurunya. Begitu masalahnya. Dan lama-lama si buku atau si profil ini meminta WA, nomor WA dikasih. Lalu dari sini sudah terjadi ledakan pelecehan seksual. Itu yang terjadi pada saat itu. Makanya Bu, Pak, lain HP na nu jadi masalah. Engke kumaha cara mayunana? Sim kuring ge sarua da boga budak. Nya. Wah, nya. Sakapeung mah punya. Urang teh parebut HP teh jeung budak. Sabab non budak hayang daring, urang hayang TikTokan. Nah, ayeuna jadi alasan atuh Pak. Bu, jadi alasan ayeuna mah budak teh HP teh daring ayeuna mah. Ada yang geus nyoong HP wae atuh sing teh. Nita tadi teu eureun, ieu cenah daring cenah. Ditinggali teh lain daring atuh Pak. Jerona teh. Tuh eta. Jadi catcalling, kenuan honor ataupun honor sexuality, yaitu apa? Jadi si anak ketika dia telat masuk sekolah, dia tidak ngerjain PR. Ini gurunya langsung begini. Maaf ya, kamu masuk ke toilet ya. Nanti di toilet dia ngobrol. Kemudian ada yang lebih dari itu. Dan ini sering dilakukan. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ini kasus yang luar biasa. Itu ternyata anak-anak usia PAUD pun itu 3% sudah bisa melakukan seperti ini. SD 32%. SMP 38%. SMA 28%. Ini yang terjadi. Jadi rata-rata murang kali nu paling seueur teh SD SMP. Lebet ke SMA sakedik. Dan ini sudah terjadi. Maaf ya Bu ya, itu di bawah Kementerian Agama, di bawah Kemendikbud itu cuma 22%. Tapi saya tidak menyalahkan itunya, tetapi sistem. Karena apa? Karena emang kondisi yang seperti ini Bu, harus kita terima. Dalam artian kumaha mayunanana, urang mah mudah-mudahan cing saralamet sakitu we. Darek nyalahkeun saha atuh Pak? Nya, nyarekan itu teu bisa, dawuh carekeunna nya. Rek nyarekeun di imah teu bisa, geus we urang mah ayeuna kumaha ngomean ka hareup. Nya, kumaha ngomean ka hareup. Jadi yang kedua ada apa? Honor sexuality. Jadi dia punya kesalahan, gantinya seperti itu. Yang ketiga di cat. Jadi chatting, calling. Jadi gini, dia minta, video call ya.
Nah, ini banyak yang terjadi. Coba kamu begini. Itu juga sama. Itu direkam oleh dia. Kemudian disimpan data filenya. Engke kumanina dikit. Nih, kamu tadi lagi buka ini, sudah ada di saya. Kamu kalau tidak begini, nanti saya sebarkan video ini lewat video call itu. Nah, seperti itu. Astagfirullahaladzim, simuring dugikeun ka istighbar. Ayeuna aku palalinter budak teh gini ngan bisa sagala. Ya. Ustad kumaha ciri-cirina? 1. Anak mulai tertutup. Awas Bu. Lamun budak anu tadinya dia itu ekstrovert itu jadi introvert. Si anak tadinya wah kaditu kadi sagala diobrolkeun ka urang aya naon ngobrol. Ayeuna mah cicing we budak teh. Nah, cenah Ustad, pun anak jadi cicingeun kieu. Duh, kaeta kunaon? Cenah abdi teh teu kahartosna. Da biasana budak teh riang ieu teh. Ayeuna mah cenah jadi introvert. Nanti teliti, apakah dia ada persoalan dengan pelecehan seksual? Sabab ieu mah ngadadak robahna. Kajaba lamun emang budakna awana cicingeun. Ieu mah budak tadina teu cicingeun, makanya itu yang terjadi. Itu Bu. Dia jadi introvert yang tadinya ekstro. Wah, kali itu segala terbuka, jadi tertutup. Yang kedua, si anak punya pacar lebih tua. Jadi boga kabogoh tapi lebih kolot. Kabogohna. Nah, ini kelihatan itu. Ya, budak kali SD kabogohna SMA. Ya, budak SD kabogohna orang kuliahan. Itu karena ditinggali teh urang profil kabogohna teh geus dewasa. Nih, ibu harus siap, Pak. Nanti apa yang harus kita lakukan? Ya, apa yang harus kita lakukan? Ciri yang ketiga, si budak ngadak-adak segala boga. Anak-anak rata-rata jol segala boga. Nu tadina HP teu boga teu dipangmeulikeun jol anyar, nya, sapatu anyar, baju ala-ala anyar. Kade lamun aya budak awewe model kitu. Ibu hati-hati Bapak, bisi ieu budak teh pamere saha. Ya, di pamere saha budak jol ngadak-adak, Pak. Padahal ku urang teh teu dibere HP halus. Nah, budak teh HP-na leuwih halus tibatan urang. Sapatu ara halus geura Bu, jajan ngagelek. Dugikeun ka anu Ustad pun anak cenah artosna teh ratusan ribu cenah. Padahal abdi teh tara mere jajan cenah. Eta teh ngapo teh ngajajanna ratusan ribu. Kalau dia tidak mencuri, itu ada kemungkinan dari sana dan ternyata benar. Begitu 6 bulan dari sana kapenak we si budak teh oh didinya si murang kali boga kabogoh jebret we. Dimomoy ku kabogohna. Akhirnya apa? Tidak bisa apa-apa karena dia sudah mengalami proses kehamilan yang sangat luar biasa. Dah eta nya Bu murang kali itu nya nu tadina koreh-koreh cok ayeuna mah jadi haben we cok-cokan. Nah lamun hirup koreh-koreh cok alus sakitu we daripada hirupna ngoreh we haben tapi teu macok atau macok we haben tapi teu ngoreh kan bahaya Pak. Nya, hirup mah kudu koreh-koreh cok, ngarah naon, ngarasa imbang. Koreh-koreh cok nya ngoreh nya macok. Ieu mah haban we ngoreh tapi macok henteu. Eta Bu tinggal terus digawe nangan duit dan porek dituang. Teu meunang ngadari ieu, teu meunang ngadari ieu. Atuh ieu teh ngoreh hungkul atuh ari macok henteu. Nya. Pan aya jami teh sagala aya di hareupeun dina mejana teh. Dikersakeun ku Allah, loba dahareun ku Allah teu sagala teu ngeunah. Tuang ieu teu raos, tuang ieu teu raos. Aya dijamin sagala ngeunah, tapi eueuh dahareunana. Ieu mah asa nuang naon we asup Pak. Ngan dikersakeun eueuh dahareunana. Sim kuring diperhatikeun nya hirup jalma adil nya. Alhamdulillah. Sok Bu mending nu mana? Pak, mending nu mana? Mending nu loba dahareun sagala teu ngeunah, mending nu ngeunah we eueuh dahareun. Ya. Ada jawaban teh kieu we nya mending anu sagala aya dahareun tapi ngeunah eta mah lain ge pertanyaan atuh jeung teu kudu milih nu kitu mah da sadayana ge hoyong model bab sim guring naros ka bapak Pak mending istri teh solehah tapi awon atanapi awon tapi anjeunna teh geulis tapi teu solehah ngahulang sok geulis tapi teu soleha nu ieu mah soleha ngan rumek gitu cing nu mana Bapak milih nu mana
Ngahulang lalawar ada jawaban ieu teh enteng atuh. Da kudu make tauhid. Jawab kieu we, abdi mah ustad solehah we keun bae rumet gitu. Tapi lamun ustad ucuk mah nu geulis. Engke soleh nuturkeun bari didik. Soalna mun mali anu mun nyokot anu rumah kumaha ngome anakna. Da eta mah kudu langsung minta ka Allah atuh nya. Tah nya ieu mah ieu anekdotna tapi tong jadi pikiran. Biasa-biasa we. Ya. Pan saur Imam Ghazali ge Allah menciptakeun awewe teh geulis sakitu we. Geulis awewe mah hakikatna. Jadi goreng teh ku sabab dua perkara tuh kan aya. Da sadayana ge geulis Bu. Kan nu disebut geulis teh aya geulis di jero, aya geulis di luar. Ya. Luarna mah biasa-biasa ngan jerona geulis. Jerona mah Bu nya luarna mah ni geulis ngan jerona ruksak. Sami keneh. Da kitu keneh urang mah nyuhunkeun ka Allah. Keun bae ku Allah dipasihan sama sakonaahna we, tapi cing bersih di jerona. Nah, ibu bapak, sobat uang sulkeun deui. Nya ka ditu. Nah, ini terjadi seperti itu. Yang ketiga, ciri yang ketiga anak seperti ini apa? Dia mulai sagala boga, nya jajan wae, teu katingali ku urang dibere, tapi budak teh kitu gitu. Katingali siga anu sagala boga gitu kan. Nah, ibu mulai Pak, harus bagaimana kita melakukan? Yang keempat, seperti ada tekanan dalam hidupnya. Jadi dalam hidupnya seperti ada tekanan. Jadi ada tekanan-tekanan dari katingali ieu budak siga aya masalah ya. Da katinggal Pak budak mah sakitu we. Matak sim kuring nerangkeun di mana-mana. Tong nuturkeun ka hayang budak tapi tuturkeun pikiran budak. Lamun nuturkeun ka hayang budak hiji waktu capek kana otak. Laras ka hayang budak dituruteun da capek atuh. Tapi pikiranana we tuturkeun ngarah teu capek. Urang contohnya ngarah gampil kan da ieu mah ieu da isim kuring ge da isin ieu teh sebenarnya di dia seueur ibu-ibu orang tua yang sudah anak-anaknya soleh luar biasa. Mata kapungkur budak 18 15 tara miluan seminar budak balalager. Sok da balalager budak baheula mah tara miluan seminar pendidikan anak tapi budak teh saroleh we. Ayeuna mah habeun we seminar. Budak beuki bararaom. Cek budakna teh, da mama seminar wae atuh. Nah, gitu. Beda enteng atuh sing punya gitu. Nah, apa Bu? Ini kuncinya bagi kita semuanya. Jadi artinya kita memahamkan ketika dia ada tekanan-tekanan dalam hidup itu mulai 4 poin ini dalam psikologi positif menggambarkan bahwa anak sudah terjadi sebuah pelecehan. Baik itu yang dia pelecehan secara langsung ke tubuh dia ataupun secara media sosial. Maka lihat dan interview oleh kita. Lamun murang kali nu tadina teu cicingeun jadi cicingeun, kumaha urang ke bersikapnya. Yang tadinya dia sagala teu boga jadi sagala boga. Yang tadinya dia itu Bu, kelihatan dia itu Bu seperti dia tidak ada tekanan jadi seperti ada tekanan. Begitu. Nanti kita kasih seperti apa. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, inilah yang mungkin saya sengaja pada hari ini menerangkan ini, mudah-mudahan didengarkan oleh semuanya. Sabab naon? Aya 5 poin dina Al-Qur'an. Lamun urang dibere masalah ku budak. Aya 5 poin. Ya. Kade Bu, lamun murang kali Pak ngantunkeun ti heula, tong dianggap enteng. Eta teh buating nyalametkeun urang. Ngan urang sak kapeung sok hese narina. Cenah padahal mah abdi heula, cenah wakajong wakabudak. Keur memeujeun nah cenah dicokot. Mun bade mah bapana we geus kolot kitu. Salakina teh ngahulang we kieu. Ari mamah nyarita teh ka mana wae, teu lain atuh cenah da budak keur meujeunna atuh panya. Ari bapa mah geus lila jeung mamah cenah. Jung herek dibalikeun ge kitu. Isukna teh geletuk salakina maot. Nah jeung salaki abdi ya Allah apa nyarita tadi? Mata tong saceplak-ceplakna atuh nyarita teh nya. Made ibu geura gigireun salaki, Pak kumaha lamun bapak maot salakina aya keneh geura. Nya cenah kumaha lamun bapak maot, teu kumaha engke we atuh masing teh. Geus maot mah da gampil kiri dikuburkeun we. Ieu mah henteu mama teh geus kabayang cenah bapak teh cenah bunda udah kebayang kalau ayah meninggal itu cenah bakal ngurus ieu gerak salaki aya keneh. Engke atuh nyaritana.
Sok tinggal ku ibu. Begitu Siti Aisyah ditinggalkan oleh Rasulullah, apakah Siti Aisyah mengeluh? Tidak. Naon? Da ku Allah geus disiapkeun. Keur aya mah mungkin sagala hese, geus teu aya moal jadi sagala bisa. Naon margina? Da Allah ge moal mungkin Bu nyanak caroge jeung bojona lamun teu disiapkeun perangkatna. Sakitu we. Kan urang sakepeungjol kitu. Ada jamaah langsung begini, sarogena apa ngantunkan mimpin perusahaan anak. Begitu dia meninggalnya, usaha abdi kumaha cenah ieu sigana hancur usaha abdi teh cenah. Abdi teu tiasa naon, saroge abdi ngantunkeun. Tilu mingon pidinya direkoperi, mentalnya diangkat, mulai ayeuna tiasa mimpin perusahaan anak. Da ku Allah ge dibere. Buating keur aya salaki mambung diajar, ayeuna makan jadi ajar. Ya. Tah eta Pak, ini yang harus kita pahami. Matak dina hadis, barang siapa yang suaminya ridho dan istrinya atau meninggal dan istrinya ridho dakhalat jannah, maka diasupkeun ka surga eta bojona. Lamun carogena pupus, si ibojona ridho, dilebetkeun ka surga. Kade Pak. Barang siapa yang suaminya atau istrinya wajaujuha mata, dia meninggal, wajaujuha radin, dan suaminya ridho dengan meninggalnya suami itu, dakhala jannah, asup ka surga. Ridho Pak. Ini ngajelebet. Ini ngajelebet. Ridho abdi maksud sok bae rek ti heula ge Pak. Eta alhamdulillah. Dari caroge mah sakieu we tarik hungkul nyarita da kawanina mah eueuh. Geus ada sadayana itu Pak. Sok tinggal ku ibu da jago nyariosna mah tararik gitu. Lamun keur ngobrol tararik Bu. Ngomongkeun poligami teh, tapi da eueuh kawarani eueuh. Ieu mah sanes ngobrolkeun ustad-ustad di urang. Di batur belah ditu 3 meter. Nah, bisa kali deui deui tong kadinya ulah waka kadinya. Oke, bisi ibu-ibu ngaharulang kieu. Sok wangsulkeun deui. Kenapa 4 poin ini? Ada apa Ustad? Ada 5 poin. Yang pertama adalah apa? La yalda'ul mu'min bihijrin wahid marrotain. Yang pertama, Allah menegur. Kade ieu bisi urang aya masalah di murangkalih keur ditegur ku Allah. Bisi urang teh aya di sisi jurang ieu teh. Kadieu eta bisi ti soledad ku Allah, kadieu dijewang ku Allah. Nyaah Allah teh budakna dibere masalah. Ya, tong diprotes. Lamun diprotes ku urang, ini menunjukkan bahwa kita sudah tidak siap. Hiji waktos Bu, urang di murang kali urang loba masalah aya masalah. Ieu teh keur naon? La yaldaul mu'min bihijrin wahid marrataini. Tidak mungkin seorang mukmin itu ketika ditegur oleh Allah dia masuk kepada lubang yang sama. Ya. Jadi lamun urang apal orai aya di dinya dina liang eta awas tong dikodok nih nyaho aya orai di dinya. Tong nepikeun ka 2 kali. Allah sedang menegur kita. Sabab urang kita nuju dia di sisi ieu teh rek ngajungkel ku Allah di jewang. Ka dieu cenah. Entong noyod teuing cenah. Tinggal itu budak tuh. Urang teh meureun sararibuk teuing Pak nepikeun ka budak tara ngobrol. Allah teh jebret budak teh aya masalah jauh ciramai we ya Allah. Pun anakna habat kieu cek Allah teh bisi capek teuing hidup anjeun capek teuing tuh budak meureun hayang ngobrol jeung anjeun ya ku Allah teh la yaldaul mukmin bihijrin wahid marrotain payahna keur ditegur ku Allah. Ari ditegur mah Pak sanestos ancur erek di soledad. Mata lamun murang kali can naik kana non murang kali can naik kana tangkal tong waka dicare. Adek ulah naik bisi geubis panencan atuh Bu dan naik lagi. Urang mah budak di handap keneh geus teh. Kadang sih ulah naik bisi geubis panencan, ke geus di luhur bejaan. Saya teh bakal membuat si anak mentalnya enggak bagus. Loba naon sabab urang loba dicare anu can kajadian. Teh kenging naik bisi geubis. Budak teh ngawulung panencan naik lagi.
Budak teh terekel kajer kaluhur, geus di luhur teh, "Adek, hati-hati ya, nanti jatuh." Baru di sana si budak bakal cerdas engke. Ari budak dihanap geus dicarek mah, nu aya jadi mumet mikirna atuh. Sok ibu cobian dan rata-rata da kitu jalmi teh kitu. Teh kengeu hujanan gering. Cek budak teh pan encan hujanan lagi atuh. Kayaknya hujanan baru bejaan ku ibu teh ke, "Adek, hujan-hujanannya ya yang bagus supaya sehat gitu atuh." Nah, teman rek naik pesawat ya gini kan, bade umroh ngahulang we kieu. Ibu bade naik, sieun ragrag Ustaz. Ari ibu sing teh ieu adik naik hayu ayeuna sing teh sieun ragrag aseuna. Terus yang kumaha geus mayar sing teh umroh. Nya atuh da kumaha sieun ragrag. Si Simon teh moal ragrag moal. Nah usah dapat di mana kan can naik atuh sih. Geus di luhur sing teh take geus take off di luhur si tak kakara mikiran ragrag. Ieu mah geura dihanap keneh geus mikiran ragrag. Nya atuh ngahulang kabehanana atuh. Ayeuna naik buka luhur take off di luhur sok ayeuna mah rek sieun rek naon sok urang mikiran ku saarea. Ustaz cenah kumaha lamun ibu ragrag jeung ustad nya atuh mah sorangan. Ustad ngiring ragrag, ngiring atuh sarua sing teh. Ari ibu di mana? Aya ragrag dina kapal sorangan. Atuh sareng pilotna muhun sing teh. Sareng pilotna jamaah si ibu ding Bu 2014 urang mana? Urang Ciwidey. Nini. Keukeuh eta teh asup teh hayang hapus asup kan sieun ragrag. Di luhur atuh dah. Wah, sagala dibaca. Doa-doa beak kabehanana. Wah tinggal sieun ragrag tang jadi baik ngeunang ngadoa di dieu beakeun doa nu batur ge dibaca we kumaha bakat tingku ieu sayang salamet. Tapi Bu dapat kitu mental mah kitu nya mental mah kitu siga jelema jangkung badag cantang tuh mentalna kuat malahan jamina mah leutik tapi mentalna kuat tah eta da mental mah teh dipangaruhan teh dipangaruhan ku badag jeung teu manya ibu-ibu jangkung gede ereh ku cucunguk kayak cucunguk jeung ngagajel pan janggung badag awak teh atuh cucunguk segede kitu atuh tinggal dijejak we imah ju goblok wah nih ibu di soledat gebru cucunguk teh seuri we tah eta dia jami eta gitu jami ya kita kudu kuat mah mental mata kayak lamun imtihan kurang kalinya tampil di payun kan bae salah ge tapi mental na tos kieu dulu jam Ustaz sartos nomor hiji eta nomor hiji nomor dua ya nomor dua lihat surat Toha 81 ya wala ta'gau fihi payahillal lakum godobi. Kenapa orang itu diuji oleh Allah? Nah ieu urang kali teh nah di loba masalah budak teh dikersakeun Ustaz abdi kieu keun we tarima heula naon sababna. Ini ada kemungkinan wala ta'gau fihi payahilla lakum godobi. Oh ieu teh anu ngadatangkeun ka amak Allah teh sabab anjeun geus kaliwatan batas. Dalam berbagai apapun kita seringkali walaupun ayat itu berkaitan dengan apa? Kulu halal ataupun kulu wasrobu dan berkaitan dengan makan, tapi ternyata para ahli tafsir menerangkan dari segala aspek ketika Anda terlalu berlebihan terutama di dalam kemaksiatan engke ku Allah bakal dibere naon budakna bakal bisa boga masalah. Ieu teh Pak ulah noyod deui Pak. Ieu Bapak teh leuwih teuing ieu teh. Kadi Bapak teh setara ngaji ieu teh. Batur ngabring ka ditu ka dieu ngaming Bapak mah ngagojod we atuh. Ieu bisi leuwih teuing ieu teh Pak. Ditegur ku Allah. Jeung ngarah aya ilmu sing miluju ngaji. Atuh mah da capek atuh Bapak teh cenah. Teh ustaz teh sok tara katingali. Ngaji teh cenah Bapak. Begitu gek Bapak masih jual usah teh jual poek. Naon? Poek ada jual bismika Allahumma ya wahud. Ya atuh udah capek atuh. Digeder atuh waktu tanaga kasedot teu aya pikiran. Nepikeun ka mikir ilmu wae geus teu ka tepi. Akhirna kumaha? Ditegel ku Allah dihukum.
payahilla lakum godobi. Akhirnya kata Allah, wayahna ka amak kaula ditemongkeun ka anjeun sabab anjeun noyod teuing. Noyod teuing. Kartos. Wah, jalmi Bu. Bade ka mana? Sepeda. Sehat. Hoyong naon? Ngarah sehat. Begitu ngong adan, kayak sana kagok 5 kilo deui. Jebrut weh ti kosewat. Teuwih deui. Tadina hayang panjang umur, ngalawan kanu gaduh umur. Nya. Ma bade ka mana? Bade senam Ustad. Manya senam 68 tahun. Di lekmong gerau nangelejing. Bade senam. Hoyong naon mas senam cing teh. Hoyong panjang umur Ustad. Cing teh mah teh hoyong panjang umur tapi ngajauhan nu boga umur atuh cing teh kieu. Atuh cing leres ngangguan teh atuh ulah nu kieu da mah geus 68 tahun. Lamun 20 genep mah kaharti cing teh. Hari 20 hari 62 mah lieur nu ningalina ge atuh cing. Ieu teh saur pelatih cenah kedah nge tong diguguting atuh pelatih mah. Nya cing mah cing pantes atuh cing sok kumaha lain teu meunang olahraga tapi cing pantes atuh boro-boro aki-aki ieu mah doma we moal kabitaeun. Da tengah gugu Pak gitu kira gitu. Dah mah teh si sok ieu teh jelema teh hayang panjang umur tapi ngajauhan nu gaduh umur sakitu. Apa we ngadoa cing sehat abdi tapi jeung nu gaduh sehat gara dia jauh ieu teh. Jadi akhirna kitu. Kata Allah, pahayila lakum ghadabi wayahna. Ku kaula dihalalkeun ka amak kaula. Bongan dan je noyod. Budak dibere masalah ka urang. Ya Allah aya naon? Keun we heula. Hiji, bisi eta teh naon teguran ti Allah, dua bisi hukuman keur urang. Bisi noyod henteu bojo caroge Pak, duanana we ieu da teu bisa dua. Taon komo mun duanana naroyod. Wah, eta geus kabayang. Ku Allah dikumahana cacakan hiji. Peragi caraki atau napi bojo dah kitu. Tak enggak tanya introspeksi Pak ya naonnya urang nya keneh mah. Nukatilu surat Al-Baqarah 214. Apa? Dalam Al-Qur'an, am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya fikum masalul ladina khalau min qablikum ta eta. Jangan engkau menyangka abdi mah pisurgaeun tapi ternyata Anda belum diuji dengan persoalan hidup Anda. Kade lamun aya jami siga lancar hirup kade Pak kita tong nyangka pi surga sabab non jamal pi surga mah diuji heula ku Allah. Lamun jalmi rek naik kelas pasti kudu ujian heula. Urang ge sami diuji heula ku Allah. Tina naon we? Ti budak, ti bojo, ti caroge, tina usaha. Wah eta teh ujian teh pageulak atuh Pak. Jami Pak. Nepikeun ka ibadah teu eureun tapi dikersakeun ku Allah usahana teu maju-maju. Batur mah teu salat Pak burial usahana teh. Ieu sakitu sok ibadah Bu, burial bun celik. Wayahna we atuh diuji ku Allah. Kan jelema teh aya nu loba duit tapi teu boga pangabutuh, aya nu loba pangabutuh tapi teu boga duit. Tah ujian Allah mak itu. Kenapa? Kata Allah, am hasibtum an tadkhulul jannah. Jangan menyangka Anda akan masuk surga. Pak, abdi mah pi surgaeun cenah. Naon? Ni asa arah renteng hirup teh. Padahal kata Allah,
walamma ya'tikum masalul ladzina min qablikum, tapi Anda belum pernah diuji seperti orang-orang dahulu. Sami Bu, kok kan Nabi Nuh diuji ku putrana sareng ku bojona nya. Nabi Lut diuji ku putrana jeung bojona. Engke teh bakal sami urang ge. Nah, mana ujian teh? Anu nepikeun ka jalmi teh jual jedut we kana otak. Ya Allah. Nah, mun asa kieu kade kieu teh buating Allah teh keur nguji urang, budak dibere masalah. Di surgaeun buating eta teh. Ting sabar we. Nya. Sabar. Usah abdi daerah atuh cenah. Budak abdi kieu era mana jeung engke di akhirat di ku Allah dialungkeun ka neraka. Di dieu mah aya batasna Bu. Made urang ngewa ka jelema hiji waktu jadi resep. Larasnya aya waktuna. Jalma resep jebret we aya naon jol ngewa we. Da di dunya mah aya waktuna, di akhirat mah moal khalidina fiha abada. Khalidina fiha abada. Eta lamun aya jamin urang teh nya jami ka urang teh ngewa keun engke ge da. Eureun sorangan atuh. Capek atuh budak. Lalawora mika ngewa batur nepikeun ka maot capek-capek. Urang mah ceuk keun bae. Tah eta sok da ibu. Ibu we jeung caroge terus mika ngewa. Sabab aya masalah di caroge, da capek atuh. Tapi jeung dikersakeun teh orokan wae sakitu ngewa. Bapak sami kabojo sakitu. Ini saya meninggal. Naon? Urang mah healing. Naon healing teh? Lain piknik healing mah. Ngabebaskeun pikiran negatif. Pikiran-pikiran negatif bebaskeun. Naon umur urang moal panjang, capek ngagugulung ka nyeri hate. Nya. Wah, abdi teh nyeri hate. Abdi teh kieu cenah teu ngadenah wae asagal. Da capek atuh Pak, da umur moal panjang atuh. Nah, mending bablaskeun, healing. Sok, Bu sakit tuh dah. Naon da sim guring ge ngalaman. Kita teguran, hukuman, ujian ti Allah. Diperhatikeun we. Oh iya ki. Gewat dibetot ka dieu. Bisi urang loyot deui. Nya. Di waktu masing guring pun anak ditaros, Pak. Kapan katanya libur? Papa teh senang ngaji wae. Segeruk ceurik Pak. Ya Allah, budak nanyakeun. Apa cenah ngaji wae? Ira cenah amang bareng tidinya karasa. Ku budak ditegur karek kumaha lamun ku Allah. Nya. Tidinya dikurangan ngaji teh. Nu tadina 7 acara jadi genep. Kurangannya saeutik. Nya, engke ge da geus ngolotan eureun sorangan atuh. Nya, geus ngolotan eureun sorangan. Ayeuna mung pengjag-jag gitu kan. Jeung barina ge da lainna naon atuh. Ndak tong loba kasieun. Ka musim murid kapun pro jaga ngobrol, tong loba kasieun. Naon sababna? Da kaditu kadi ge ka masjid. Teu ulin ka itu kadi. Nya atuh sen tingali kawas batur, cenah tingali Pak lari cenah. Oh, ka gunung gitu. Lain teu hayang. Keun we engke ge dina waktuna mah. Dibeli gunung da cenah. Heureuina gitu buat aku ulah serius teh Pak. Rumah tangga mah ulah serius teh. Naon sababna? Capek kana otak. Cobi geura ibu jeung salaki kararieu. Dah capek atuh nya. Makanya Ustaz Abdul Rahman menulis dalam bukunya, makanan yang sudah masak belum tentu dimakan oleh suami. Kalau Anda menyajikan dengan paroman anu teu meurna. Tuangeunna mah sae Pak, tapi begitu sayogikeun ku urang bari zaman dulu jadi teu ngeunah dahareun eta. Tah siap. 10.000 hayang jeung daging. Atuh tadina teh rek dahar ngeunah teh jadi teu jadi atuh. Nah ari sing nyaritos kitu wae na gimana kitu. Atuh cenah di mana bari 10.000 yang daging. Ieu mah mama tabungan we sorangan dikaluarkeun. Tah wis panasaran. Bari ieu teh buka dieu teh ceng gitu. Cara kita gitu. Nah sing teh di dahar teh padahal empuk eta teh Pak. Da sakerewedan atuh. Jadi anu mawa liat teh lain dagingna, naon eta hate didinya geus jebel. Nah, jadi eta. Diuji ku Allah lalawor apa ieu teh ujian teh. Di mana we diuji. Nya. Murang kali santri kamari gular-goler we di masjid. Terus kusim guring teh. Gaduh Ibu Rama teh gaduh Pak Ustaz. Tapi betah di masjid alhamdulillah. Pernah teu sing teh teu dahar di dieu. Ngajawabna kieu si santri. Can kantos Pak Ustaz.
abdi unggal tuang malahan mesna di mihrab teh sakapeung mah seueur teu ente nang budak diuji ku Allah indung bapana eueuh nya geus disiapkeun ku Allah geuna naon 2 3 eta nomor 3 nya Al-Baqarah 2014 muka 4 naon Bu keur ngiparatan dosa boa teuing masalah di budak teh ngiparatan dosa urang ngiparatan dosa bojo aya dosa-dosa nu teu kaparangih tapi ku Allah teh sarana kumaha tah dibere masalah dalamun ditembongkeun ku Allah mah kuat atuh Pak sok Bu Ibu Bapak gaduh dosa tembongkeun ku Allah da bisi moal kuat cek Allah teh geus wayahna ka dieu we nah atuh Allah bet ka ditu atuh ka abdi we budak mah tingali keur jadi cerminan anjeun ngarah anjeun boga pahala luar ngarah anjeun ke beuki naon beuki deukeut ka kaula naon makanya dalam hadis riwayat Imam Muslim ma asoba min muslimin tidak ada satupun yang kena kepada orang muslim sampai min hujnin dari kesedih dirinya sedih kan Pak boga budak itu teh cek Rasulullah keun bae illa kafarahullahu min khotoyahu kecuali Allah mengkiparati dosa-dosa orang itu nepikeun ka dosana murudul ku masalah budak sabab dia mengalah ataupun dia menerima keadaan itu murudul dosana sok hartos Pak ayeuna nya jadi moal ngalawan takdir naon sababna keun we keur murudulkeun dosa urang murudulkeun dosa urang subhanallah nya teh ieu diajar teh ieu Pak da sim kuring gaduju diajar teh cantang tuh kuat dimana diberi masalah lebih berat matak Nabi mah tinggal Bu masalahna ararabot atuh urang mah kerek leungit senal sabelah we meni rame di masjid deh moal ngaji deui sakadinya naon senal leungit wae kumaha lamun ku Allah leungit jeung sukuna tuh ujian teh abot nya ujian teh tinggal masalah yang diberikan kepada Nabi juga tidak lebih ataupun dikit lebih berat dari badan kita. Yang terakhir, kenapa Allah memberikan masalah ini? Yang terakhir adalah apa? Dalam hadis disebutkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sahur Nabi, apapun yang kau cintai, kemudian Allah cabut kecintaan itu, illa awadduhu kecuali aku ganti dia dengan apa? Bil jannati ku surga. Urang teh keur mikir resepnya. Ku Allah teh dicabut bukannya anu eta teh nya min habibatihi dina hadisna teh. Kenapa? Allah akan memberikan sesuatu yang Anda cintai itu dikurangi oleh Allah. Urang teh keur resep aduh ya Allah nya budak nu ieu. Eta teh pun anak teh nu paling panggeulisna pangkasepna nah kieu. Da cebre teh kale keun pasobaro orang tuanya sabar. Illa awadtuhu kecuali Allah ganti dia dengan apa? Dari kecintaan itu bil jannah ku surga. Naikkeun derajat urang. Naikkeun derajat urang. Celah, ini saya tidak menerangkan tadi pelecehan seksualnya. Nang engke lamun aya masalah-masalah di budak. Eta teh Allah keur nembongkeun 5 poin ka diri urang. Ya. Nomor 1 naon Pak? Nuju negara 2 nuju ngahukum nu katilu nuju nguji nu kaopat nuju ngiparatan dosa nu kalima keur naikkeun darajat urang ka surga tidinya urang bakal ridho engke tinggal ayatna radhiyallahu anhum wa radu'an zalika liman khasya rabbah lamun anjeun ridho terus dipika ridho naon we kajadian ieu maka ieu jalma bakal kasieunna leuwih ka Allah. Dugikeun ka engke Bu Pak dina Quran. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kadi cek Allah teh naon anjeun mah dibere masalah berat kayak gini ngan radin engkau ridho anjeun kadi jebret cek Allah teh asup ka surga juga.
Haripun anak ya Allah engke gini tuh kumaha keun we engke aya waktuna buat ting budak anjeun ge ku kaula bakal diasupkeun ka surga anjeun anu kupang heulana. Makanya ibu bapak, ini proses awal ketika kita memahami sebuah masalah. Apa Ustadz yang harus saya lakukan menghadapi persoalan ini? Ibu lakukan 3 hal, bapak lakukan 3 hal. Ini terakhir dari saya. 1, komunikasi. Jeung budak kudu loba komunikasi. Ulah loba diantep budak. Kenapa? Karena saya dapat interview hampir semua anak yang bermasalah itu komunikasi dengan ayah yang jarang. Jeung bapak loba teu ngobrol budak teh. Eta teh mungkin tidinya Pak. Keun bae da sim kuring ge bapak sarua. Nya. Oh iya gininya. Budak nu loba masalah kayak tingali bisi teu nyararamung jeung bapak. Ya bapak pan ari jeung batur nyararamung geura ari jeung budak henteu. Ya. Dipikeun ka jeung batur mah 8 jam. Budak mah sakalian nanya hungkul, "Pa di mana?" Hese dijawabna teh. Tah eta pak kitu. PR nya kanggo urang. Naon sababna? Komunikasi. Tinggal Nabi Ismail bade dipencit we ngagolosor. Ngagolosor Nabi Ismail mah teh bade dipencit teh. Cenah Ismail, ini arafil manam. Tadi wengi senang naon ngimpen mencit anjeun cenah. Saur Ismail kumaha? Sugan ngalawan atuh Bu Ismail. Pandur atau kata Ismail apa? Pak almatu umar. Mangga. Naon sababna? Karena Nabi Ibrahim komunikasi. Pandur madataro. Bagaimana menurutmu? Tadi malam ayah ataupun bermimpi menyebelum. Pandur madataro teh komunikasi jalan. Komunikasi jalan. Lamun geus teu aya komunikasi, ieu budak bakal liar. Naon we di dieu teh sagala aya. Kenapa? Karena sudah tidak ada komunikasi. Paham Bu ya? Pak aja. Kang urang ya, kang urang sadayana. Di mana wae geus punten ya, di mana wae jamaah. Yang kedua apa? Komitmen. Makanya selalu Rasul kalau akan ada ataupun kalau ingin melakukan sesuatu dengan para sahabat selalu berkomitmen. Apa komitmennya? Kurang beat dia, jebret, sudah komitmen. Allah tusyriku billahi syai'an wa bil walidaini ihsanan. Semua komitmen dulu. Engke lamun ngalanggar komitmen jadi. Kenapa budak loba ngalanggar? Tidak ada komitmen dari kita. Tidak ada komitmen. Sok jeung budak yin transaksi teh naon? Ngan ulah jadi tekanan sakitu we. Ya. Ulah jadi tekanan. Lah kamari simkuring eta aya imtihan. Nu menang hadiah teh anu ranking ka ocok. Inilah ranking terakhir. Kaharep budak teh kaharep eueuh kaera. Narima hadiah di hadiahan. Nah, harus gitu. Ieu kunaha ieu teh? Batur ranking ka hiji menang hadiah teh. Ieu mana hadiah ranking ka ocok? Jawabanna kumaha? Abdi mah ustad keur naon? Keur ngadidik mental budak. Jadi begitu inilah ranking terakhir. Budak teh percaya diri. Oh iya. Iya. Kan ari inilah ranking pertama. Eta aneh atuh eta mah. Inilah ranking terakhir. Budak teh kalem we. Malah kikiran. Apa sambutan si anak yang ranking terakhir? Karena ada saya kalian ada ranking pertama. Gitu. Sabab lamun abdi teu ngelehan moal anu ranking ka hiji. Gitu Bu. Tah eta. Nah, jadi ada komitmen dulu, ada komitmen. Ibu kan kalau dalam itu misakon golido kan rumah tangga ge komitmen. Misakon golido. Siapa? Daek ngawin mamah teh kieu, ngawin ibu kieu, ngawin naon? Ngawin ayah, ngawin bunda begini, ngawin umi begini. Ada komitmen, misakon golido. Kalau tidak ada komitmen kumaha? Bade mika cinta nepikeun ka nini-nini. Nya, salaki. Cek salakina teh. Nya urang tingali we ka hareup. Atuh cing jelas Pak atuh ngaran mama teh narima, ngaran ibu teh narima, cenah bunda menerima. Enggak. Sok, taros. Kartos Pak. Bu, murang kali. Oke. Nya. Tapi budak mah tong disingsieunan sakitu we. Bikin komitmen aja. Dek, nanti jam 9 tidur ya. Dek ini udah jam 9 tidur kamu. Belum ngantuk bunda. Sare sih. Munda can tunus. Engke pokona mah kudu sare. Eta budak dipaksa kudu sare. Hari can tunuk. Akhirnya dotar jeung indungna sampai jam 2 teh sare.
tas da bari di buta kudu didang san ngagolerna budak nu penting mah sare sakitu. Nangke lamun kaluar tina jalur bikin komitmen sakitu nya. Nanti makan siang jam 12, budak jam 10 geus 8. Bu, ini udah lapar jam 10, engke jam 12. Can waktuna, udah lapar ayeuna atuh kumaha. Pokona jam 12, nah nya 1000 atuh 1000. Budak mah di mana lapar bere tuang sakitu we. Nah nanti ada komitmen. Apa komitmen yang kita lakukan? Boleh pakai HP Bunda? Boleh. Tapi nanti ya suatu saat Bunda periksa nanti kalau ada sesuatu yang dapat mengganggu. Oke, tuh. Gitu. Baikkan ya HP. Tolong pakai HP. Wah, budak dicari. Hari inungna geura. Kieu we gerapan. Gampil sim kuning ngapain Ustaz kumaha ngarah murang kali eureun HP. Gampil. Tong mareuli HP sakitu we. Iya mah atuh udah dibeli terus ngaharulang keur naon atuh hari ibu nya pake we nu aya. Namun nanti lihat nanti kali-kali ya dicek ya sama ayah sama bunda enggak apa-apa ya budak teh eusina naon bisa aya komunikasi anu jalurna ka mana tuh kan gitu. Terakhir supervisi. Apa supervisi? Memiliki tujuan yang sama. Suami dan istri harus punya tujuan yang sama. Oke Bu ti ayeuna bismillah budak soleh sakitu tujuannya kudu sarua. Engke ulah bentrok. Namun tidak punya supervisi itu dari bentrok. Budak Bu teu dibere jajan ku indungna, lumpat ka bapana. Nya, ku bapana mama malah mus jajan 5.000 geus moal dibere deui. Tapi budak boga naon? Bapana mere. Tah eta teh supervisi ngaranna. Jadi akhirnya kumaha? Ka dieu bapana henteu indungna mere. Nini teh nyambung. Akina teh nyambung tunggu kumaha Pak Ustad kumanya pun anak teh cenah kieu dapongan atuh teu sapisi pada sapisi sadayana sok sakit kartos Bu mun ibu budak hayang ka pasantren salaki keukeuh ulah moal nyambung mah kan bae asa rek rek naon dilawan we salaki teh nah engke awas wayahna bakal leuwih loba bentrok engke. Pak, si Ade teh yang ka pasantren nya sok teh. Mama setuju teh. Bapak setuju. Alhamdulillah. Bunda setuju? Setuju. Kalau ayah setuju, beres. Engke ngagulusur budak. Tapi lamun bentrok itu, mah biasa. Nah, ini Ibu Bapak, ya. Ini saya sengaja menerangkan ini, tidak ada niat apapun. Walaupun kasus-kasus ini akan terus berjalan dan setan mau eureun-eureun nepikeun ka poe kiamat. Nya lamun aya nu nyebatkeun eureun homosek, eureun lesbi, kudu eureun setan. Tapi kita menjaga diri dan keluarga kita. Kene baik batur mah, nu penting mah urang we, kudu dijaga sakitu we. Naon sababna? Da teu ku ilmu mah moal ka udag Pak. Makanya kita harus semangat terus. Mudah-mudahan saya doakan anak-anaknya soleh dan solehah. Dan menjadi harapan bagi kita bahwa dia akan melanjutkan kebaikan-kebaikan kita. Kita tidak perlu takut kasus-kasus yang muncul sekarang. Karena apa? Karena ini adalah sebuah proses kehidupan yang mungkin akan selalu ada karena Allah pun menciptakan setan sampai nanti hancur alam dunia ini.